Alhamdulillah wa syukru ala nikmatillah wa la hawla wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ladzi la nabiyya ba'dah amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idza sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yursyidun al-ayah. La'allahum yursyidun al-ayah. Hadirin ihwatu iman rahimani wa rahimakumullah, di antawis pokok ibadah teh nyaeta dipengkerna aya doa. Kukituna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngawningakeun ka urang sadaya, addu'au muhul ibadah. Ari doa teh mangrupikeun sumsumna ibadah. Intina ibadah, pokok dina samudaya unsur ibadah. Kukituna upami kurang dilenyepaneun sadaya rangkaian ibadah, teu aya ibadah anu teu ngandung doa. Boh eta mah bade ibadah patula patali sareng maliyah zakat, aya doana. Sabada urang menunaikan zakat disunahkeun ngadoakeun Allahumma sholli alaihi. Nya kitu deui doa-doa dina ibadah salat tangtos awitan dina takbiratul ihram dugikeun ka gerakan ruku sujud sareng sagala rupina ngandung doa. Nya eta nya kitu deui nu namina sareng ibadah saum. Dina ibadah saum ternyata ti dieu aya anu sering ku urang dihilapkeun. Biasana upami urang ngupingkeun ibadah patula patali sareng Ramadan atanapi ibadah siam, ibadah saum Ramadan anu sok kawincik atanapi kaitung dina rangkayan teh nyaeta tadarusna, tarawehna, saurna, infak sodakohna, tapi kadang aya nu hilap. Diantawi serangkaian eta aya ibadah anu tekenging kurang dikantunkeun, nyaeta ibadah nu bentukna ngadoa. Ayat nembe nu kusimkuring diawaskeun dina Quran surat Al-Baqarah 186 eta teh masih keneh rangkaian bahasana teh satema sareng ibadah saum. Tikawit hiji dalapan tilu, ya ayuhalladina amanu kutiba alaikumusiyam, dugikeun ka ayat ieu masih kene satema sabahasan, nyaeta patula patali ngabahas sareng ibadah saum. Ieu nuduhkeun Allah subhanahu wa ta'ala bade ngaisyaratkeun ka urang sadaya dina sasi Ramadan kedah seueur-seueur urang ngadoa ka Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan dikiatkan dina riwayat Imam Ahmad Ibnu Majah, tidinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sasauran, innali shaimi inda fitrihi ladak watun ma tarudu. Saestuna kangge jalmi nu saum, nalika anjeuna berbuka saum, etate aya ladak watun ma tarudu, aya doa anu moal tertolak, aya doa anu pasti diijabah. Ta ieu panginten nu saseringna urang hilap teh, nya nalika ngong adan urang ngadoa nya, dzahaba dzoma'u wabtalatil uruku wasabatal ajru insya Allah. Sabada eta kadang urang ngahilapkeun doa-doa anu berkaitan sareng pangabutuh urang, doa-doa anu patula patali sareng masalah,
Lantaran saur para ulama, doa teh aya dua bagian. Kahiji doa ul ibadah anu ku Nabi tos diajarkeun teksna, redaksina, waktuna, tempatna, iraha-irahana, etama doa ul ibadah. Doa anu tos diatur ku Nabi tata cara kaifiatna. Tapi aya oge doa ul masalah. Doa anu patula patali sareng hajah pangabutuh kahoyong urang. Tah kadang mah ieu nembe mah doa ul ibadahna atos dahabado mau salah sareng satrasna. Tapi kadang urang ngahilapkeun doa ul masalah. Doa anu patali patula patali sareng kahoyong urang. Matak sabada ngabahas dahabado mau wabtalatil uruk wa tabatal ajru insyaallah. Emutna langsung ka mana, Bu? Ka bala-balanya. Ka kolak. Padahal tidinya tiasa sabada tos dibatalan, urang ngadoa samenit, dua menit, tilu menit mah. Naon anu janten kahoyong urang, naon anu janten pangabat ka pangabutuh urang sadaya. Insyaallah upami etak urang dirutinkeun komo salami sasi Ramadan, kahoyong naon pangabutuh naon anu ku urang dipikahoyong pisan, nu dipikahoyong pisan, insyaallah ku Allah Subhanahu wa taala baris diijabah. Lantaran eta waktu-waktu diijabahna doa urang sadaya. Bahkan upami doa atanapi ibadah nu bentukna doa ieu ku urang henteu di teu dibiasakeun atanapi henteu dirutinkeun, bahkan dugikeun ka dipopohokeun, maka urang baris kaancam ku hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saestuna man lam yas'alillah, sing saha dina kahirupanana teu pernah ngadoa acan ka Allah ngeunaan pangabutuh anjeunna, yugdob alaihi, maka ku Allah bakal dimurkakeun, bakal dilaknat. Allah benci bendu kajalma anu teu pernah menta ka Allah. Ieu sifat anu sawalerna sareng jalmi. Pami jalmi disungkeunan wae, Bu, resep atanapi keuheul. Aya jalmi nyungkeun ka ibu. Teras we teu terasa nyungkeun teh. Atoh keuheul, keuheul, Bu? Keuheulnya ta Allah mah sawalerna. Tah ku kituna di antawis urang sadaya ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala teu ujug-ujug ngadoa, tapi aya rangkaian ibadahna. Tah ku urang nalika rengse ibadah saum, nalika berbuka diakhiri ku carana ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan samudaya kahoyong pangabutuh cita-cita urang sadaya manfaatkeun momentum sasi Ramadan, sehingga Allah Subhanahu wa taala baris ngaijabah naon-naon anu janten harpan cita-cita tur kahoyong urang sadaya. Sakitu panginten margi kultum kuliah 7 menit ditutup wae ku doa aqulu qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.